khalaqalakum ma fil ardi. Eta teh 4 masa totalna teh tah ieu penjelasan penjabaranana gitu. Jadi disiapkan dulu segala sesuatu yang dibutuhkan oleh manusia. Mata kunaon disebut lagi khalaqalakum. Penjabaranna upami dina Al-Bidayah wa Nihayah mah tadi cai heula. Di ars kan pertama Allah ciptakan itu adalah ars heula. Tos ars kolam pena takdir. Can aya langit bumi komo jelema can aya. Ars pena takdir tadi ars teh aya cai. Ta cai nu di ars teh pudah. Gedeuna oge atuh nya. Boro-boro arsna kursiuhu kursina teh tapi tong ngagambarkeun kursi siga urang nya da teu dijabarkeun soalna. Kursi nu aya di ars wae ge lamun diibaratkeun kursi teh lapangan bola, ta bumi jeung langit teh kalecina. Eta teh karek kursina gitu tah. Wah, komo arsna mah. Ayeuna caina sakumaha. Lamun ku dina film Thor mah teh diilustrasikeun teh geus. Kantos nonton film Thor teh, Pak. Jadi para dewa Thor gitu, ya bapana yeuna. Jadi dina ieu teh cai memang gitu tah. Teuing ti mana teh eta? Boga ilustrasi model gitu. Jadi gambaranna teh manehna teh di langit. Tapi aya cai dina eta teh. Nah, itu boga ilustrasi gitu. Padahal eta mah dina Quran dina hadis penjabaran eta mah. Berarti batur teh nya ari kitu mah. Henteu murni imajinasi manehna. Bisa jadi hasil maca teh. Da soalna penjabaran aya cai mah da ku Ibnu Abbas diterangkeun. Tangke menguap, cai menguap. Anu menguap engke jadi bahan langit. Anu membeku, si cai uapna anu membeku, tangke jadi bahan bumi gitu. Mata kunaon dina ayat anu lain mah Allah nyiptakan segala sesuatu tinu cai. Eta teh lain jelema hungkul. Sadayana Pak. Nyapan ayana turun hujan ge pan siklusna teh diterangkeun teh pan air laut menguap set. Gitu kan? Terjadi gumpalan awan, katiup ku angin, diadu, beledug, hujan, kan gitu. Sarua gitu lagi teh. Jadi miniatur gambaran penciptaan langit kira-kira model kitu tah. Dalam orang naheur cai ge nya, Bu. Aya uap kan? Pas dibuka turup panci, aya cai teh dina tanah. Nya awan teh gitu. Kira-kira seperti itu. Si jero teuing lieur ngejina langkeuna. Pokoknya mah kitu we lah. Hingga kemudian penciptaan itu dimulai dengan bumi dulu gitu ta. 4 masa dan disiapkan segala sesuatu tadi. Tanahna, gunungna, pohonna, hewana, can aya manusiana mah. Mata kena ieu ayat Al-Baqarah 28 leuwih ti heula. Engke 30 baru ngebahas Adam. Da Adam mah engke poe Jumat. Eta ge bada asar. Bada asar di akhir antara asar sampai malam gitu. Jadi jeda mun asar jam 3 nya magrib jam 6 tak Adam teh diciptakeun antara jam 3 sampai jam 6 gitu. Hari Jumat itu teh. Wol we sadayana. Kemudian itu kan ayat 10 barusan surat Fussilat. Nah ayat 11-nya sumastawa ilas sama ya kalimatnya dengan yang di Al-Baqarah tadi ayat 28 sumastawa ilas sama menggunakan kalimat yang sama. Ini jadi dalil bahwa bumi dulu gitu. 4 masa sumastawa. Setelah bumi kemudian Allah baru menciptakan langit. Wahya dukhonun dan posisi langit saat itu masih berupa gumpalan asap. Anu ku ilmu pengetahuan mah sok disebut dengan istilah
nebula. Tak teori nebula di mana tah? Kan ieu mah kan leuwih ti heula ieu mah. Wa huwa dukhonun mah leuwih ti heula. Aya buku IPA tahun sabaraha eta ditulisna? Da moal kurang ti tahun 1800 ka dieu atuh. Ari ieu pamantos 300-an ieu mah. Tapi nah tuh teu disebutkeun ti Qur'annya. Moal mungkin atuh. Banyak ya istilah kebetulan. Banyak ilmu pengetahuan gitu. Ilmu pengetahuan mah tuh hasil penelitian. Kadang si kuring sok mempertanyakan, ari dokter jeung bidan ketika nerangkeun masalah budak disusuan genep bulan eksklusifna maksimalna 2 tahun, eta kasimpulan ti mana? Hasil peneliti lain itu. Atau menang ti Quran. Nah meni sarua gitu tah. Nah teu beda gitu. Nah teu siga bab KB kudu we keukeuh 2 anak. Sedangkan ari cek Allah mah bebas we. Malah ketika mendatangi istri teh harapkeun anak gitu tah. Tapi keukeuh we kudu 2. Nah pelebah dia mah bertolak belakang. Nah ieu pelebahan we eta sarua gitu tah. Nah iwatu iman sekalian, jadi gumpalan asap. Terus beres bumi tadi teh 4 masa teh ya. Enak langit pas ka langit teh masih posisi gumpalan asap. Faqala laha walil ardi. Tanu tadi teh sumas pasawahuna sab'a samawat. Gumpalan teh namanya diciptakeun jadi bentuk itu dari gumpalan asap itu menjadi 7 lapis langit. Malah 7 lapis teh nyangke aya di ayat 12-na. Faqala laha walil ardi. Allah berkata kepada langit dan kepada bumi, diajak ngobrol. Bentuk bahasa urang. Cek Allah ka langit jeung ka bumi, itiya tau'an au karhan. Datanglah kalian berdua taat atau terpaksa. Wah, ini mau kepikiran. Bumi jeung langit diajak ngobrol ku Allah. Kumaha ngateorikeun ana sok. Teu percaya ingkar berarti kana ayat Allah. Yakin kudu we kan kotak teu kaudag ieu mah. Tose iman gitu. Ngan orang ulah ngagambarkeun yen bumi teh benda mati. Da geuning di surat naon sih? Al-Zalzalah. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qalal insanu malaha yauma idzin tuhaddisu akhbaraha. Ta eta teh dina hadis mah nu dimaksud pada hari itu bumi mengabarkan berita teh bumi teh bakal nyaksenan jadi saksi naon perkara nu dilakukeun di luhureunana. Urang enak kan calik ya. Direkam teh ku bumi teh. Tangke ku bumi tuh hadisu disampaikan ku bumi teh ka Allah. Bapak ieu poe Minggu tanggal 11 September 2022 ngaji di Masjid Arisalah gitu. Nepi ka jam 8. Aya catetanan apa? Jadi direkam gitu. Tuh hadisu abarat, lah. Apa? Kantanan malaikat mereka raqib atid. Tapi nu di sekitarnya sami jadi saksi. Apaan pandangan ge sami? Pandangan ge. Da ieu makan dikunci. Jadi kan jadi saksi segala anu aya dina tubuh urang. Nah, bumi teh kitu. Tuhaddisu akhbaraha. Pan dari urang mah nggambarkeun bumi teh benar mati we kitu nya. Teu. Atuh lamun mati mah meureun moal bergerak. Da kenyataanna geuning bergerak. Mohon. Kan aya tanah bergerak. Likuifasi bahasa di Petobo teh ya. Eta teh bergerak lah 1 kilo teh. Kabayangnya ieu Arisalah bergerak 1 kilo ke belah ditu di mana kena. Tadi Petobo teh kitu kajadianna teh.
Sebagian blas kahanap amblas nama. Sadaya kan bangunan amblas kahanap. Terus kan ieu teh ya berrotasi dan berevolusi bumi teh kan. Ada itu mah berarti bumi teh lain benda mati. Kan orang teu hafal komunikasina kumaha pan sesama sireum pan ngobrol meureun. Nya geuning lamun urang merhatikeun sireum. Nya kan sering bertemu teh kitu nya, teuing naon kitu tah. Pasti aya komunikasina. Nabi Sulaiman mah paham itu teh. Nya, urang mah kan teu ngartosnya. Tak kitu gitu. Urang mah teu ngartos. Nya bumi ge sami, urang mah teu ngartos kumaha komunikasina. Angin Allah nu Maha Kawasa, Maha Uningan. Oh ya urang bahasa mata, bahasanya kita. Diajak ngomong gitu. Datanglah kalian berdua, taat atau terpaksa. Qalata, bumi dan langit menjawab. Wah, ini otak botak di pikiran otak. Nyapan bahasa sireum ge urang teu ngarti. Nabi Sulaiman apa? Di luar perkara emang teu kaudangku urang mah eta perlu aya iman teh. Nu teu kaudangku akal geus iman. Gitu. Bumi dan langit menjawab ataina ta'in, kami datang dengan taat. Nya meureun teh siga urang ngomongna. Da teu dijelaskeun secara detail. Kitu aya pokona. Nah, lalu kemudian faqadahunna, Allah menetapkan langit. Kunaon langit disebut hunna. Sabab langit mah lain hiji. Sab'a samawat. 7 lapis langit teh. Sanyana bumi ge 7 lapis sabenerna mah. Matak aya hadis, barang siapa yang melakukan kedzaliman walau sejengkal tanah, pindahkeun patok misalkan, atau ngarebut tanah batur, sajengkal we ieu mah, maka akan dibebankan, ditimpukan kepada dia nanti pada hari kiamat 7 lapis ke bawahnya. Eta teh. Ya ayeuna kejadian lumpur lapindo teh eta teh pemboran di titik 200 sekian meter. Sabar lapis berarti geus 200 meter teh urang teu bisa ngabayangkeun 200 meter sakumaha jalagaana. Eta oge encan nepi kana inti bumi da moal kuateun alatna. Karek nepi ka sakitu ge geus kaluar lumpur teu katahan gitu. Ya cek pikiran urang mah dan ningalina tina ieu teh anu di kantor sakola teh. Atuh da jero wah. Eta ge lumpur lapir ge 200 ge can nepi na naon atuh. Bisa terus ngabor terus. 7 lapis. 7 lapis bumi ge sami, langit 7 lapis. Ngan pedah ari di langit mah fi yaumain 2 hari, 2 masa langit teh. Jadi bumi 4, langit 2. Nah total 6 masa. Wa auha fi kulli sama'in amroha. Dan Allah wahyukan, Allah tetapkan di setiap lapis langit urusan masing-masing. Jadi tiap lapisnya itu beda-beda ieu nanti. Otak dina hadis Isra Mi'raj nalika Nabi Mi'raj naik kitu nya. Di langit kahiji penak sareng Nabi Adam jeung segala hal nu aya di dinya. Di langit kadua penak sareng Nabi Idris kitu saha. Gelap deui simkuring. Pokona mah nepi ka lapis ka-7 we. Masing-masing aya ieu. Malah dina ayat Quran tentang ketika Jibril mawa wahyu ti Allah, maka di tiap lapis langit itu malaikat akan bertanya apa yang dikatakan oleh Tuhan kita. Tiap lapis langit aya malaikat, jeung malaikat teh wah tuh jutaan jenis. Puluhan ratusan juta itu teh. Seueur teh di langit. Bari Jibril wae ge wujud aslina nalika Isra Mi'raj, Nabi ningali Jibril di wujud asli teh asal mah 600 sayap.
600 sayap teh sagede kumaha. Hiji sayap kepada orang mah geus kabayang teh gede, ieu 600. Dengan satu kepakan sayap itu bisa sejauh mata memandang. Satuna. Ieu 600. Botaknya. Botak-botak itu ka otakana. Hese iman we atos. 7 lapis langit teh jadi masing-masing aya ieu. Wa zayyana as-samaa dunya dan kami hiasi langit dunia. Langit dunia teh langit nu katingali ku urang. Anu sok ku urang mah eta teh disebut angkasa. Eta mah tan asup lapis langit sabenerna mah. Eta mah langit dunia. Henteu disebut langit kahiji sanes. Eta mah langit dunia gitu. Sama dunya. Kan karek langit dunianya anu disebut angkasa ge ku urang mah. Kudu make teropong naon gitu. Aya Pluto, aya Mars, Saturnus, jeung sajabana lah pokoknya. Eta mah masih keneh sama dunya can kaasup lapis kahiji. So kira-kira legana sakumaha nya. Matak cek Ibnu Katsir mah pada tiap lapisan langit antara 1 kepada 2 itu luasnya itu seperti perjalanan 500 tahunan. Kumahanya eta nabinya Isra Mi'raj mah. Nya ayeuna langit dunia wae urang mah ningali angkasa ge ukur kieu we gitu tah. Anu sok barudak nyanyi bintang di langit ya gitu. Eta mah karek sama dunya anu gitu mah. Dihiasi masobih bintang-bintang. Bari cenah kan kitu nya bintang ge leuwih gede batan bumi kitu tah. Bahkan matahari juga termasuk kategori bintang. Bulan eta teh masih sama dunya sakali deui. Anu can kahontal ku jelema eta oge. Aya galaksi Bima Sakti, galaksi Andromeda, galaksi itu, galaksi ieu. Eta teh masih langit dunya. Can disebut can asup kana tadi 7 lapis can. Gitu. Wa hifdon dan Allah ciptakan di langit itu hifdon. Hifdon teh anu ngajaga, maksudnya ngajaga dari setan jin ifrit mencari berita ke langit. Tak aya hifdon di langit teh hifdon teh nu ku urang mah sok disebut batu meteor. Ku urang mah ku Allah mah disebut teh hifdon. Jadi ketika jin ifrit mencari berita ke langit, kepan dibere nyahokeun kadukun ku jin ifrit teh. Tak kerja ifrit mencari berita ke langit, maka hifdon ini akan melempari jin ifrit tersebut gitu. Anu ku urang mah di lalajoanan sok disebut batu meteor teh, padahal eta teh hifdon, batu yang dilemparkan, batu api yang dilemparkan Allah untuk mengejar jin ifrit gitu. Nah ari di urang geura di mana aya batu meteor mek uis. Coba membuat satu permintaan cenah ngadoa. Beuh eta teh sini keur ngudag jin ifrit. Eta teh rame mu dina kitab Fathul Majid dijelaskeun teh. Jin ifrit teh kumaha cari berita teh, kayak ditepikeun ka dukun gitu. Bisaeun. Sabab dina hadis riwayat Abu Hurairah pernah hiji waktu KBMT Abu Hurairah teh mun urang mah ayeuna naon nya gudang bulog meureun tah. Jadi tiba-tiba ada orang mencuri di situ, ditewak tah ku Abu Hurairah teh. Barang ditewak ku Abu Hurairah teh. Cek si malingna teh, "Kalau kamu melepaskan aku akan beritahukan kamu suatu hadis." Gitu. Nyawe mau dilepaskan, sampaikan hadis. Dilaporkan pan ka Nabi. Sebutan teh dikonfirmasikan bener teh eta hadis teh gitu. Sampaikan ka Nabi. Cek Nabi teh, hadisna mah bener
Dan jelema nu ditewak nama tukang ngawadul. Eta teh jin, gitu. Setan teh cek Nabi teh. Nyada ari ku ukuran Nabi mah nyebutkeun eta setan teh make ilmu atuh. Ti Jibril make wahyu. Ari urang mah teu bisa lamun tiba-tiba aya aki-aki ngabejaan misalkan. Tiba-tiba kan biasa mun dina film kitu nya. Aya aki-aki ngabejaan mun hayang bisa ieu kudu ieu tuh di ditu ieu na. Buah-buah aki-aki eta teh setan teh. Nah, eta teh ditewak ku Abu Hurairah teh jelema nu ieu na mah ngajak Nabi eta teh setan sabenerna mah kitu. Ngan mangrupakeun jelema. Jadi polana mah bisa jadi kitu keur si jin ifrit ngabejaan ka dukun teh gitu kan meureun disambat heula dari tafsir Ibnu Katsir mah. Jadi kalau orang mau kuat ahli ke ilmu sihirna, maka dia harus melakukan maksiat tertinggi. Misalkan kencingan Quran, bunuh manusia, besok disebut wadal teh wadal nanti diwadalkeun, ditumalkeun. Tah sabenerna mah tumal itu maksudnya adalah ketika manusia mau melakukan kemaksiatan tertinggi, tangke di kakaran dibari ilmu sihir ku setan. Syarat eta mah. Jadi eta dina tafsir Ibnu Katsir teh setan mengajarkan sihir kepada manusia itulah naon eta mah. Lah? Nya eta mah rek maehan jelema disebut istilah tumal teh. Atawa arek sasajen, atawa arek mencit hayam bodas hayam hideung geus kitu teu di mana, maksudna mah musyrik teh. Pokoknya kudu maksiat tertinggi we. Kakara kan dibere ilmu sihir gitu. Ngan si anu ngajarkeun sihirna harut marut harita mah. Nya mangrupakeun jelema sama. Keur ngajarkeun kitu teh gitu. Nya ari dukun mesti kana arapaleun. Ngan eta berita langit anu dibawana teh bener hiji disampuran 100 bohong ku setan teh gitu. Jadi lamun aya kebetulan dukun teh bener tah eta nu hijina 100 ngabohongna gitu. Tahu gitu. Nah, jadi hibdon disebut tidak ieu mah. Anu ku urang mah disebut meteor teh ya. Dzalika takdirul azizil alim. Itulah ketentuan Allah yang Maha Perkasa lagi Maha Mengetahui. Jadi gitu penjabaran Al-Baqarah 29 teh aya dina Fussilat ayat 9 sampai ayat 12. Inti nama lebih dulu diciptakan bumi 4 masa, baru kemudian langit 2 masa. Semua yang dibutuhkan oleh manusia telah diciptakan lebih dulu. Baru nanti kemudian terakhir manusia. Mata kunaon di ayat 28 lebih didahulukan, baru ayat 30 tentang wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Kakara di dieu pembahasan manusia. Setelah bumi tos disiapkeun, dijelaskeunna di ayat 28. Tuh jam 8 langkung 5 menit sajam we ngaji mah. Maka sakitu nu teh sakapiatur satatan ditutup.